Nama-nama makanan Sunda disingkat atau cemilan Sunda. Comro. Oncom di jero. Gehu. Toge jeung tahu. Yes. Batagor. Bakso tahu goreng. Wow, kangen. Basreng. Bakso digoreng. Sareng. Tahu digoreng. Pikda. Kiripik lada. Cilok. Aci dicolok. Oh, iya deui ulah. Cipuk. Aci kerupuk. Cireng. Lain geus eta. Aci digoreng. Acan ya? Acan. Bener? Bener. Asik. Cilung. Aci digulung. Ciu. Aci jeung ciu. Salah. Aci jeung cau. Iya, kagak jawab deh ya. Cileuh. Susut napanon. Nah. Eta mah lain singkatan. Eta mah naon ngaledek. Woi, woi, woi. Oh.